Mang Hani mah almarhum teh dagang minyak, minyak tanah. Ngider ka dieu ka Cilongok. Datang ka hiji jelema neuk meuli-meuli. Naon eta Mang Hani? Minyak tanah cek Meuli. Meuli 5 liter ulah. Cek ulah 5 liter. Pan ulah 5 liter, saliter bae. Ih, deuk beli loba si ulah mah dagang kos kitu. Batur besi hayangan kumaha? Otak datang ka dinya teh otak. Mun batur hayangan kumaha mah nya diborong kitu pan kula meuli deui ka tu jauh. Henteu ieu mah saliter bae. Paling bisa 2 liter lah cek nanti. Ye, ieu mah dek diborong bae kabeh, wah komo kabeh mah ulah cek nya. Waduh, engke belah ditu nu hayang ge teu marasak belah ditu. Aya eueuh nu dagang kos kitu. Malah aya urang walaupun dagang diborong, ah kabeh bila perlu jeung karanjang lalu susah beuli. Aing beuli deui engke gampang. Eta pedagang kuari mah kos kitu henteu jadi. Jadi meuli sabaraha? Harga satu saliter. Nah, kieu nya. Nyana nyokot topo asupkeun kamu tek. Benar mah ini naon? Tes cek nya ieu besi lain minyak. Pakai garetan teh. Hurung kan? Berarti minyak. Geus gegeraan. Gitu tes heula besi lain minyak cek nya teh. Dites geus beres, topo ditende. Wari nyana naker. Rata kadeule rata. Rata kan? Gegeraan geus. Dideuleu besi miring cek nya. Ah, lamun dek masak bagus kamar deui. Mana wadahna tadi wadah wadah. Lalauna nyana ngangkat besi anu nyeclek. Dikawadahkeun ber terus dikawadahkeun leter lah dikadekeun. Geus atuh mah pan ieu geus kabeuli nu aya di dieu. Tuh datang ke usaha cek cek acan. Geus eueuh nu nyeclek nyokot kapas. Oh. Beres diperet ka dieu. Deundeun kapas tadi sisi. Tah ieu saleter minyakna asli. Tah ieu leterna deuleu nya tuh geus eueuhan kan? Geus eueuhan nya. Geus eueuh nu nyeclek. Aya anu nempel-nempel di dieu, tah geus make kapas, diperet ka dieu. Tah eta kapasna nya. Aduh. Eta dagang, dagang model kos kitu. Pohara jasa ih cek dia satetes ge cenah kuawun ka neraka cek. Ya Allah. Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya Mereka dua nazat eta teh di zaman Kangjeng Nabi urang Arab terutama kafir-kafir Quraisy teh tentang jual beli anu hubunganana ditaker ditimbang. Nyana boboga takeranana dua, nujang meuli lain, nujang ngajual lain. Lamun nujang meuli mah eta teh mun meuli pare teh mah, mun meuli korma teh mah takeran kalengna ngendong ka handap. Ngendong ka handap eta jang meuli, tapi ketika ngajual mah ditaekeun handapna ka luhur. Eta baheula urang Arab kos kitu. Baheula urang Arab kos kitu tah. Mun jualan kacang, jualan korma teh urang orang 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 Quraisy teh boga dua, jang meuli mah kaleng nu ieu, jang ngajual mah kaleng nu ieu. Geus bae kumanehanana ngahaja. Kaleng-kalengna teh mun jang meuli supaya ngendong ka handap, lamun jang ngajual ditaekeun ka luhur. Percis. Eta teh kos urang Sepatan baheula. Urang Sepatan teh ngajual kaleng, ngajual gabah teh kos kitu. Nu jang meuli ieu kalengna. Anu jang ngajual ieu kalengna. Masya Allah, ngan kuari Sepatan nu itu tuh nu kos kitu geus paeh, tinggal kuari anak incuan leuwih parah. Eta kos kitu tah. Sepatan terus dari itu Karawang kidang nu sok jalan pare mah terus aing. Eh Karawang kumaha? Tuh bau Karawang mah bau. Mimbabi komo atuh Karawang. Emang jualanna di dinya nya nama. Tah eta. Kitu kene timbanganana lamun jang meuli mah make timbangan nu ieu, mun jalalan mah make timbangan nu ieu. Eta. Eta baheula timbangan-timbangan we ge diganti ku nyana. Aya di urang mah henteu aya timbanganna mah ngan etana nu diganti anak timbangan naon ngaranna timbangan. Batuna teh batuna naon ngaranna? Ah. Batuna yang sakilo, yang setengah kilo, yang saparapat, yang saon, ta etana tah. Eta kan eta anu sok dites eta etana tah. Tah, nyana mah ngahaja lamun jang meuli mah eta na nu ieu, lamun nu jang ngajual mah sok ditambahan handapna. Ditambahan handapna. Ulah seuri sia siapan eta kos kitu. Bisa ada tuh tukang dagang gitu, tambahan plek mereka dinya. Jadi berat. Iya jangan jual ya jangan kos kita. Lamun jang meuli ini dikerok nya set. Pedagangnya nu sapeupeting kieu ngerok naon cak pamajikan. Ieu supaya hampang saeutik. Bener. Jadi urang teh pan teu curiga tuh kajana tuh sakilo. Deuleu dah, haneut kan? Haneut kan? Haneut dikitu-kitu ku jana haneut. Heueuh cak urang deuleu. Tuh, haneut sakat. Bila perlu sah sia nu nimbang. Haneut atuh ieu lah geus beres. Ieu na geus beres ku jana. Timbang deui di urang sakilo. Kurang saparapat. Masya Allah. Eta terkenal di Cikupa. Timbangan Cikupa teh terkenal kos kitu teh timbangan Cikupa. Eta teh gugurna mah di pasar Kemis. Lu parah mah di pasar Kemis. Parah ya pasar Kemis mah parah ya. Ih, tah geus kos kitu bae pedagang mah eta. Kadanan cara Mang Hani mah almarhum. Mang Hani mah almarhum teh dagang minyak, minyak tanah. Ngider ka dieu ka Cilongok. Datang ka hiji jelema neuk meuli-meuli. Naon eta Mang Hani? Minyak tanah cek nya teh. Meuli. Meuli 5 liter ulah. Cek nya ulah 5 liter. Pan ulah 5 liter saliter bae. Ih, deuk bali loba si ulah mah dagang kos kitu. Batur beusi hayangan kumaha? Otak datang ka dinya teh otak. Mun batur hayangan kumaha mah nya diborong kitu pan kula meuli deui ka tu jauh henteu ieu mah saliter bae. Paling bisa 2 liter lah cek nya teh. Ye, ieu mah deuk diborong bae kabeh woh komo kabeh mah ulah cek nya teh. Waduh, engke belah ditu nu hayang ge teu marasak belah ditu. Aya eueuh nu dagang kos kitu. Malah aya urang lamun dagang diborong. Ah kabeh bila perlu jeung karanjang lalu susah beuli. Aing beuli deui engke gampang. Eta pedagang kuari mah kos kitu henteu nya. Jadi jadi meuli sabaraha? Geus atuh saliter. Nah. Kieu nya. Nyana nyokot topo. Asupkeun kamu. Tek. Dari mah naon? Tes cek nya ieu beusi lain minyak. Pakai garetan teh. Hurung kan? Berarti minyak. Geus gegeraan. Gitu tes heula beusi lain minyak cek cenah teh. Dites geus beres, topo ditende. Wari nya naker. Set rata, kadeuleu rata. Rata kan? Heuh gegeraan geus. Dideuleu besi miring cek cenah. Ah, lamun deuk masak bagus ka mana deui. Mana wadahna tadi wadah wadah. Dende. Lalauna nyana ngangkat besi anu nyeclek. Jika wadahkeun ber terus jika wadahkeun leter lah di kadeukeuh. Geus atuh mah ish pan ieu geus kabeuli nu aya di dieu. Tuh datang ke usaha cek cek acan. Geus eueuh nu nyeclek nyokot kapas. Oh. Beres diperet ka dieu. Deundeun kapas tadi di sisi. Geus tah ieu saleter minyakna asli. Tah ieu leterna deuleu nya tuh geus eueuhan kan? Geus eueuhan nya. Geus eueuh nu nyeclek. Aya anu nempel-nempel di dieu, tah geus make kapas, diperet ka dieu, tah eta kapasna nya. Aduh. Eta dagang, dagang model kos kitu. Pohara jasa, ih cek nya satetes ge cenah kuwawun ka neraka cek nya. Ya Allah. Geus eueuh nu dagang kos kitu. Geus eueuh atuh. Dagang ada minyak, oh balik. Sabaraha 2 liter atuh bel beli kabeh bae cek tukang urang mah kitu kan. Beli bae kabeh sakalian lah atuh diborong kabeh kulang geus ngeunah ka ditu deui teu mikiran batur. Siji dina nalika ngajual ge set nyakclak keneh nyokot deui nyakclak keneh nyokot malah mah dicepetkeun mah set cara tukang jengkol hiji mah hiji dua mah dua mah tilu oh nah 50 geus beres dihitung 40. Jago tukang jengkol mah main dua nanas 11 12 20 heuy 17 eta kemana 18 geus ka dinya kaitung kabeh. Saja tukang jengkol sial jasa. Lumayan tuh bagus kan beres. Eta main dua bisaan jasa. Urang sok daleukeun bae. Tapi jarana ge hebat, dia nyokot dia opat tiga dia ke dua. Jadi eta pahili tak urang heran. Pahili saya bungkus saya kunya. Hitung di imah oh 10. Aduh, Masya Allah. Sia ieu guru di mana? Di kulon cek cenah. Di kulon di mana? Di Menes. Ngitung ge hese ngitung. Hitung tukang kenteng kos gitu tukang kenteng. Hiji, dua, tilu, lo, las, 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 lo, lo. Ese lu laon 20. Geus aya teh pokona hitung bae cenah Gusti. Lo, lo, lo. Hiji, dua, tilu, opat, lo. Geus kadangnya ku urang, puyang aing lah geus dihitung teh aya sabaraha kabeh? Oh 100. Masya Allah. Iya. Nu mantak baheula ngitung teu beres, maka Allah ngainstruksikeun wa auful kaila wal mizana bil qist. Cobalah kumane sampurnakeun tohonan mun meuli jeung ngajual eta timbanganana jeung takaranana salulus-lulus jeung saadil-adilna. Nusa bener-bener na. Urang Arab barita teh aya anu mikiran be urang lamun dagang cara Mang Haning tadi, cara Mang Hani tadi pohara mah tetep mah capek teh mah dagang kos kitu mah. Ai eta mah meureun Mang Hani mah dagang nangis lain pikirannya mah pikiran dagang teh ngan sakadar formalitas doang pikiran mah ka Allah tah mah. Abeh kadeuleu dagang bae ku masyarakat embung disumbang. Ya lamun manehana teu dagang meureun jelema teh lantaran ibadah sok disumbang geus supaya jelema ulah nyararumbang geus zahirna nya nama dagang. Jadi dagang teh formalitas doang tamangan sakadar kadeuleuna abeh tukang dagang padahal mah hatena ka Allah Subhanahu wa taala. Geus mah aya kuari mah. Geus mah aya isuk-isuk kula liwat ka ditu tuh nya ngawarung belah di belah kenca aya cau dirinya teh kocapi segala. Baheula ieu balik sekolah ah balik cau ye mana mana nyana keur dieu nya kana tasbih. Oh aceng aya naon meuli cau sabaraha ieu 10 perak baheula mah teh 10 meuli anjing 5 loba teuing nya kana loba teuing ceng 5 henteu mah 5 bae jang di ditu ulah. Sabaraha tuh mangan hiji bae teh 2 cek. Kok mun diborong ieu mah beli 5 ge ulah ulah ulah. Emang kunaon kitu mah dibeli kabeh ulah. Duh di ditu aya nu ngalahirkeun ke mun nanyakeun cau kumaha anakna kalaparan. Lah ditu aya nu ngalahirkeun mun nanyakeun cau ge kumaha. Eta pikiranna nya mah ka dinya. Urang mah henteu aduh paedah teh batur ieu. Urang. Gusti jajauheun jasa. Pan baheula orok kana cau pan orok teh baheula. Tuh, eta otak rata ka dinya henteu maksud pan jada batu. Henteu maksud dagang, jang kemaslahatan umat bae. Malah-malah mun aya budak geus sia kunaon ceurik bae. Hayang cau, hayang cau. Atuh lain ti tadi cak jana. Cokot ye, cukup izin teh dua, dua. Kanu ceurik mah dibikeun, kanu meuli mah henteu. Ge tukang es di urang. Goreng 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 goreng. Eli, mana duitna? Ceurik sia ka sia. Ceurik sia ka sia. Teu ceurik moal dibere duit sia. Ya teu ceurik kula hayang ceurik heula ka sia tuh masih gegeran. Ceurik ka urang hayang es, hayang es. Hayang es mah ngising bae sia. Batur hayang es aya dibere ngising. Tolol tau jelema baheula. Tita ceurik dibere kara. Kabeh jadi tukang es mah lamun aya budak ceurik nyana seuri bae. Kolek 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 kolek. Terus mugung ngagandengan ceurikna. Kolek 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 kolek. Zolim teh tukang es baheula eta. Jajauhan cara Mang Hadi mah kos kitu. Ya Allah, ya Rabbi. Hese dengan. Tah, wa auful kaila wal mizana bil qist. Lantaran Kangjeng Nabi nyaritakeun kade timbangan, kade takeran, meuli jeung ngajual nakerna takerana eta keneh, rapian takerana eta keneh, ulah diganti-ganti jeung sing hade nakerna, ulah dipaen-paenkeun curugna. Pan tukang beas teh maenkeun curug bisa jasa. Kerok-kerok teh pan baheula mah ku kayu. Ku kayu kakerok teh lamun nu meuli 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 nyana kakerokna rata, tapi lamun yang ngajual kakerokna gede ka beuting. Gendong handap ngendong. Pan eta lumayan tak lamun 5 liter sabaraha eta tuh. Kekendonganna se keur caritan teu ngendong bae teu ngendong rata bisa aja sa tukang beas mah. Ieu set sakali liter 2 liter normal kene, 5 liter coba deuleu ku ente. Mulai ke 5 liter set, ieu mah teh set. Celong heutik celong. Eta set beta dibarengkeun jeung ieu set. Atuh pan saleter 10 siki bae mun 100 liter. Lumayan jarago jasa set set. Mantak eueuh nu lalaunan, tilokaya ngaleteran lalaunan set. Set. Rugi atuh nyana. Rugi. Set set. Komo mun urang dua klik, ini kesempatan emas kene. Eta baheula teh kos karitu nu batak wa auful kaila wal mizana bil qist. Ngarasa hese sahabat teh asa riweuh amat Gusti. Lamun takeran kudu model kos kitu komo cara Mang Hani mah tadi. Hese cak Gusti Allah Muhammad la nukallifu nafsan illa wus'aha. Kaulah henteu nitah ka jelema illa wus'aha kecuali sakamampuhannya na. Ai kudu cara Mang Hani mah tadi kitu. Lalaunan teu meunang anu nyekcek geus beres diantepkeun aya meureun saparapat jama datang ka nu nyekcek haju make kapas teh kudu kitu. Oh tah mah dagang kos kitu mah heuh bae sakaleng dua kaleng mah. Coba lamun sakontainer dagangna beak ku kos kitu bae tah batu. Ulah la nukallifu nafsan illa wus'aha. Henteu nitah datang ka teu kuat cek Kangjeng Nabi Gusti Allah teh. Kuari mah kieu bae timbanganana meuli jeung ngajual eta nomor kahiji. Nomor kaduanana wajar ente nimbang sakumaha. Adapun engke aya kakurangan aya kaleuwihan ente teu nyaho teu masalah. Asa ulang aja. Ai teu ngahaja mah masalah. Misalna ieu ternyata ngajual rada kurang. Emang henteu maksud, teu maksud ieu mah. Jasana ku rapih-rapih teuing tinimbang tapi aya kakurangan. Atau meuli ternyata leuwih eta mah teu maksud sabenerna mah ja timbanganana eta ngajual meuli jeung eta carana kitu keneh kurang jeung leuwih lah aya setik eueuh masalah tah kos kitu mah asa ulah aja. La nukallifu nafsan illa wus'aha. Ya Allah. Jadi andai kata fa'in akhta kasalahan fil kaili dina nakar wal wazni nimbang wallahu ya'lamu sihatan niati. Eta mah Allah nu nyaho kana kaberesan niatna. Niatna beres apa henteu ngahaja henteu eta mah sanajan ka urang ngomong teu ngahaja ai niat ngahaja mah Allah Maha uninga tinggal berhadapan bae jeung Allah. Sing kade eta mah. Nah, fala mu'akhadzata alaih teu disiksa ta mah teu ngahaja mah. Dua. Nomor katilu baheula teh ngomong teu balener. Ngomong teh teu balener. Ngomong A jadi B, ngomong B jadi C, ngomong C jadi D, eta baheula kos karitu. Eueuh kabeneran sehingga masyarakat teu percaya jasa ka pemimpin kepemimpinan Quraisy. Kafir-kafir Quraisy teh ngomongna teh kos kitu, jadi lamun A teu A, lamun B teu B. Jadi lain di mulut, lain di hati, tepas dohir jeung batin sehingga omonganna teh pinuh ku bohong, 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 bohong. Mantak diinstruksikan ku Gusti Allah, wa idza qultum fa'dilu. Di mana anjeun ngaromong boh urusan hukum atawa lain hukum, sing bener ngomongna, sing lempeng ngomongna, fa'dilu. Cenah ieu mah ngomongna jeung dulur, walau kana za qurba. Nu diomongkeun boh mangpaat ka dulur, boh madarat ka dulur, bejakeun. Sing lempeng ngomong teh. Oh, kos kuari orang sing lempeng ngomong sing hade. Haram haram bejakeun, halal halal. Makruh makruh, sunah sunah, mun jadi kiai sing lempeng omongna. Ulah eta aju kos kitu teu bisa ngomong cau. Wah, dur. Kredit teh haram sia. Nafsa geus jelas, Fathul Muin geus kajelaskeun. Dina Iqra Fathul Wahab geus kajelaskeun. Hiji nu meunang kredit teh di mana-mana, cash jeung kredit akur hargana. Atau kredit tanpa nerima cash eta halal. Adapun berbeda berarti dua akad atau dua harga. Riba sia kos kitu teh. Aya benu datang kiai. Oh, tentu haram. Kiai aya motor bagus sih, jang kiai bae pake bae. Motor naon? Motor Mio. Menang naon tuh? Menang kredit tapi kukulan ke dikreditkeun ieu mah jang kiai bae. Oh, masalah sih. Emang rada butuh sekian teh. Enggak masalah. Enggak masalah, guys. Nuhun bae, nuhun, nuhun. Kudu kredit haram. Ya, jadi dah kurang jelas budaya kecuali selamun butuh. Butuh-butuh teh nggak masalah lah. Sekian teh aja. Emang eta Allah ge mau uninga ieu. Gitu kan. Kabelah deuna datang deui kiai. Ieu ge aya mobil ye tenden mah di mah kiai kula nu oh. Kiai, sebenarnya kredit haram apa halal sih? Nya, nya. Sebenarnya ini sebenarnya can jelas cenah teh lah. Ai butuh-butuh amat mah geus halal bae lah. Ya kiai terenggesan jadi kiai dah ieu. Bener bae, aja nu ngaji ngeusan pan. Ngeusan. Sia lamun disogok ku pamarentah haram. Haram, duit pamarentah datang ka sia sogok karena haram. Sia jadi mui disogok. Nyogok kayak jadi mui na haram sia kababawa ge ke akhirat sia. Sing hade sia, dek jadi PNS sogok haram sia. Yehe, emang kumaha gitu. Awas sia. Ieu ge kiai kampanye dibere eta kan sogok karena haram. Kiai kulan. Ieu di kampanye P3 aju. Ieu mah kiai mah asal datang bae ngadoa lah geus masalah. Ih, teu bisa henteu mah kehadiran kiai mah dibutuhkeun. Alhamdulillah. Di deuleu 5 juta. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wal hidup P3. Hidup. Si kiai kunaon? Kiai bego ya kiai. Tah, kabelah dieuna teu sogokan ge ai kira-kira ngalancarkeun oh masalah. Demi kemaslahatan umat. Eta regesan di kiai kos kiai. Teu jelas. Tah eta kiai baheula tokoh Quraisy teh kararitu da batak wa idza qultum fa'dilu. Di mana ngomong mane sing lempeng, sing bener. Datanglah Partai Golkar ngomong, wah insyaallah ngadukung. Wah, Golkar dia tuh teh pan ngaranna ge Partai Kadalon teh mah. Insyaallah lah pokokna mun nya kiai bantuanan. Wah tuh masalah. Salaman guriwel. Datang deh Demokrat. Ieu mah kiai bantuan doana. Insyaallah tuh Demokrat deui kan kuari keur ngajabat kan presiden ke presiden Demokrat kan. Insyaallah geus dibantu lah. Salaman guriwel 2. Datang deui ti PKB. Wah tuh PKB makan partai urang, urang kan NU. Wah tuh ka mana deui? Mah nya kudu urang kudu kaluar ti KNU-an. Ulah. Kajeun kuku mah ge eta mah imah urang, tetep bae urang dukung bae ulah neuleuh calegna nu penting imahna. Oh iya bener mantap mantap insyaallah geus guriwel 3. Datang deui P3 we, kumaha teh kiai? Ye tuh P3 mah pan emang ti baheula tah mah tuh. Waktu lamun teu didukung P3 deuk kumaha? Ja emang kekuatan Islam aya dan di P3. Nu mataknya nama make bintang P3 naon ka Ka'bah da eta teh lambang sebagai lambang Islam. Wah teh gurih balde opat. Kiai nu sabenerna deuk ka mana sih ieu kiai? Teh bener teh kiai, teh bener. Eta teh bener teh kiai hampir rata-rata. Aya nu benerna kumaha? Endek milih kitu kiai. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Itu partai nanti Golkar. Oh, aing ngadoakeun ngan kula mah moal milih. Emang kunaon? Sebel aing ka Golkar. Beneran nih moal moal milih. Datang deui Van. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ih partai Pan moal milih. Oh, Muhammadiyah mah aing kudu ngedukung Muhammadiyah. Hatta Rajasa Muhammadiyah kayak. Oh, moal. Ih, kayak gaji mah henteu moal, moal ngadukung, moal geus moal moal. Datang Demokrat, oh, mau Demokrat geracak-gacakan, moal moal ngadukung. Henteu cuma ieu mah bingkis, ah bawa geus tadi tuh moal, aing mah moal geus moal geus. Moal teh moal geus. Assalamualaikum, ieu mah P3, ieu mah partai Islam. Wah, Islam cangkangna doang. Di baheula. Ya eueuh hasilna mana hasil P3 Islam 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 poin mana nu geus hasil ku nyana. Moal aing mah konsisten teh kiai. Di berenduan kabeh. Di barenduan ku berbagai partai ku jelema-jelema kajeun aing mah di berduan moal kebal ge paeh ieu. Nyana paeh aing paeh deleukeun ke di akhirat. Eta teger tah kiai resep tah urang anu kos kitu tah. Ye atuh aing mah asa ulah ku Allah bae aing mah. Aing ku jelema mah nyana ge paeh ge. Aing paeh mah aing mah disumbang embung ku nyana dahar lain di nyana. Ja aing mah tani aing mah dagang. Ye nu paeh ge sok solawat ka aing. Kiai aja babalempatan ka nu paeh. Ye, atuh si Budoli mah pantes nyolateun mah jadi boga leutik moal daek nyolateun deui aing ka nyana. Atuh deuk kira aja sakali nyolateun mah. Endahan ngancam moal disolateun deui sia ku aing. Ye, atuh lu paeh mah terus sakali doang solateun mah. Ancam-ngancam teuing ge atuh. Aduh, masyaallah. Ieu bab sholawat teh anggeus-anggeus ku Muhammadiyah mah sholawat teh pajar mayar nyalateun lain. Sholawat teh kifarat fidyah. Jelema teu salat sataun. Eta teh lam tukdo walam tufda, teu bisa dikodoan salatna, teu bisa dipidyahan. Kama qala Syafi'i, menurut Imam Syafi'i teu bisa teh kos kitu teh. Di luar mazhab Syafi'i bisa, Hanafi tukdo atau tufda bisa. Jadi urang nyokot ayeuna ka mazhab Hanafi, oh masalah Imam Subki ngajelaskeun sok kodoan bisa, fidyahan bisa, satungtung madzhabul arba'ah bisa, mantak naon atuh. Geus sataun nyana teu salat sapoe 5 lantaran mazhabna Maliki atau Hanafi pan witir teh fardu, jadi genep hitungna. Geus sapoe sapenting genep liter kalikeun sataun. Tah eta teh lain mayar kiai, jang nyana keneh bikeun deuk ngana deuk kanu nyalateun deuk henteu, pokona mah eta mah bikeun fidyah ngaranna. Dek Muhammadiyah heuh cenah NU mah kudu dibayar bae nyalateun ge. Wah, ami mah bersih cenah teh. Ikhlas. Soekeun seungeut sia ku aing sia. Ikhlas di mana horeng sia. Tah, jadi eta mah fidyah ngaranna. Mentak lain masalah gede jeung leutikna, nyana tinggalin salatna sabaraha. Acan moal dipidyahan deuk dikodoan atuh los. Oh masalah. Ngondang santri nyana teu make fidyah. Oh masalah. Santri mah geus cahon ganjaran ngan mobil bayar. Lain fidyah tah mah pang bayarkeun mobil tah mah. Atuh banyak kudu leumpang ka ditu. Oh masalah tah ulah dikaitkeun tah mah urusanana teh fidyah tah mah kos kitu. Tuh. Loba nu paeh lumayan sakieu. Tah ieu wa idza qultum fa'dil. Sing bener. Ngomong sing bener, hukum atau lain hukum, benerkeun. Lurus sakumaha kamistianana kacocokanana, ngeunaheun geura ge bakalna hampang mun jadi ustad jadi kiai. Tadi pake karesep ge moal kebel. Kiai eta mah tolol. Kunaon gitu, aing ngajak embung, itu ngajak embung yang deuk ka mana cenah lupa tagas ulah diararajian. Heuh, aing mah teu hayang diajan ku sia. Kudu teger jadi kiai. Oh, saya mah ngaji sorangan di aing mah jeung Quran, duaan ngobrol jeung Allah. Ayo sia Allah sia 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 aing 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 mah jeung Allah bae. Itu terus bae urang ngaraji ulah diajar teh mah jelema kos karara itu teh mah teu puguh cenah mah. Ieu moal itu embung, ieu moal itu embung. Menya cenah hirup bermasyarakat. Hei, aing mah masyarakat yang ti Allah, aing nang ti jurig mah teu hayang. Beres geus. Kebal-kebal seungit. Kebal-kebal mah seungit jig eta bener nyekeran hukumna Al-Qur'ana. Mulai aya deui nu ngaji. Nek naon sia kade? Nek ngaji. Ce, pan kamari jadi ulah-ulah lah neangan nu sejen dihareseun kiai bae. Ayo. Ayo di aing mah tetep rukun wudu genep-genep bae di aing mah. Wajan kok kumaha aing mah moal kudu luntur aing mah genep-genep bae. Oh, kadenge mah di dulu itu dudu Golkar mah titah 77 nya mah. So, sok kiai, kuari ka partai kuari kiai. Kiai ka partai ngadukung bebeneran. Seungit. Saat eta dikondisikeun ku kandidat ngaji, ngaji, ngaji diberean duit, ngaji rame. Maca sholawat lagi apeng-apengan. Kabelah dia nanya nangis ke kantor, geus urusan masyarakat, masyarakat ge boga pikiran. Teh mah kiai meureun nya, deui teu beres kiai urang mah. Emang kunaon? Jang ngaji na aya duit ngaji, eueuh duit teu ngaji. Ngaji jajan mah kos kitu ngajina cenah ngomongkeun Golkar bae, Golkar hebat segala anu hebat teh puyeng. Itu urusannya nama ka hukum-hukumna. Ah, mulai bau. Bau sakedeung kege jelema nu konsisten mah sakedeung ditinggalkeun engke mah dibutuhkeun deui. Sebab naon? Lauk butuh cai, nurani butuh kebersihan. Ya, cok heula di bala kiai anu hancur di partai, daek masyarakat ngaji kajana tek tek saja anjing. Teu aing mah ulah. Ah, deuleukeun di Serang, di Pandeglang, di Tangerang, anu ancub-ancuban di partai nyaan ngagelo atena lain ngaluhurkeun ayat Al-Qur'an, ngaluhurkeun kandidat jeung partai. Moal kebel jadi kiai. Moal kebel intaha wis tutug apa kakiaiana si wong. Eres. Teu hayangan masyarakat embong. Kunaon sia teu ngaji ngaji? Nyaho sanget. Ye, ngaji mah ganjaran. Dah, ganjaran nyoh henteu. Emang kurang atuh ngaji na kos kitu. Dah, teu hayang. Isuk penting mah ngaji, emang kurang dek dibere duit deh. Nah, itu dek. Kan ngaji sih kos kitu. Ngaji mah supaya urang menang hidayah tanpa aya dorongan ti duniawi, endek nempo mata hate ka alam akhirat, geus nu nuduhkeunana ge kudu geus nyaho ka akhirat, ulah dicampuran ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim ku bangsa ilmu jurig-jurig duka sekarang itu. Hiji be Allah lillahi ta'ala ngeunaheun. Sebab fitroh nama suci aing hayang salamet kieu kieu ge aing tukang judi tapi aing pan embung aing paeh kudu keur judi ah ngaji, aing tukang mabok tapi aing embung paeh kudu dikerekeb ke di akhirat ah ngaji ah, aing tukang maling aing tukang ngaji ah, nyana neangan kemurnian ketika kapanggih murni oh ya ngaji terus judi terus. Encan waktu dan encan kakarak nampung bae jalan terus oh salah. Je wa iza qultum fa'dilu walau kana dza qurba. Mang, mamang dek calon kan? Heeh. Ieu mah hampura. Kula embung sumput salindung besi engke pajar. Jadi kula mah tetep bae lantaran mamang partena Golkar, kula mah belu jasa kan ka Golkar. Jadi kula mah moal bae terang-terangan. Walau kana dza qurba. Sanajan dulur nu ndek calona henteu teu bae. Sia dulur bae teu ngadukung. Lain masalah kos kitu. Masalahna kan patalina jeung ka akhirat, sakali ngadukung di dunia kan di akhirat engke bakal dikieu-kieukeun ku malaikat. Ini dukungan terhadap Golkar tanda tangan siapa ini? Kula kan embung ke di hareupeun jelema, masa kiai ngadukung Golkar, masa kiai ngadukung eta mah daripada eta jago embung. Sanajan ka dulur ieu mah nya terus terang moal eta. Ta eta hebat tah lamun kos kitu. Walau kana zakur terang-terangan. Terang-terangan. Geus henteu-henteu bae. Jadi nyahoan dulurna ge, ulah kan dulurna mere ongko. Cek dulurna sia teh siga dukung teh teu ka aing. Puyeng aing. Jeruk dikiriman bae ka aing. Segala apal segala nanaon. Tapi eueuh kadengena. Dina kadengena aduh puyeng aing ka. Kan ge puyeng. Nu dulurna puyeng lantaran teu jelas. Datang mah datang ka dinya ngarokok biasa ngobrol ke balik ditanya, emang ente ngadukung? Henteu teh mah formalitas bae, tolol teh coba. Teu terang-terangan. Ongkos dibere, jeruk dibere. Tapi henteu ngadukung. Eta konsisten moal moal beres. Fa'dilu sing bener. Hese jasa tah urang kos kitu hese. Hese jasa tah kos kitu. Lumantak dina masalah insyaallah bae kan di Fathul Muin dijelaskeun. Urang diondang ku babaturan urang, kemudian urang moal ka ditu patali jeung boga kegiatan atawa naon, tapi tetep urang make insyaallah, insyaallah na insyaallah bohong berarti mun moal ulah make insyaallah bebeja asana moal bisa hadir kula ka ditu geus teu kudu make insyaallah. Ai insyaallah mah antara endek jeung teu asana insyaallah ka ditu kula bakal ka ditu ai dina waktuna henteu. Oh masalah, tapi lamun geus jelas moal ka ditu bakal insyaallah. Nah, ieu insyaallah bakal ngancam ka nyana. Moal moal bae geus. Teu tatangga ngariung. Penting ngariung. Ieu ka ditu yang penting penting. Waduh moal bisa kula moal bisa. Emang aya naon? Nonton bola di TV kula. Bararego. Tan. Pan ustad ieu nu bakal mingpina. Waduh hoki asa final, final. Ati kumaha ieu ngariung ieu kan tujuna. Kumaha mun dikapentingkeun? Dikapentingkeun atau tas asar? Ieu hook ieu, waduh kesempatan emas cenah. Ya ustad bego. Tapi di satu sisi bego, di satu sisi terang-terangan eta ustad. Hebat kan berarti? Hebat berarti eta ustad. Daripada kita penting tujuna di imah ka ditu pimpin. Ah, insyaallah guys, waktuna henteu. Emang memeh ge moal ieu nya insyaallah lah aya nu sejen ieu aing mah hook geus ieu final cek ieu magister waduh pada jasa ieu. Eta tolol gitu. Nah, eta lah fa'dilu walau kana dza qurba. Bejakeun sabenerna ngomongan teh ulah sumput salindu. Ngeunaheun kadengen haram haram halal halal. Sunah sunah meunang henteu meunang jelaskeun jadi jelas. Kiai bulan ieu tolak tilu. Tolak tilu. Oh, tolak tilu mah tuh. Kira-kira kira-kira mun tolak tilu jadi hiji apa jadi tilu sih? Ari surahan-surahan guru mah tolak tilu mah atuh bain kubro tilu tah teu bisa dirujuk deui. Tapi ari pamarentah mah jakuari mui segala tilu teh jadi hiji, malah mah lamun nolakna bari marah mah teu jadi. Kitu ja. Aja ya menurut kiai kumaha? Nyaho nya ceukna teh ja atuh. Kumaha nya ceukna kira-kira. Atuh lamun cek kiai-kiai mah baheula tilu mah tuh tilu bae. Cek pamarentah mah hiji ceukna malah mah teu jadi. Aja keputusan kumaha? Nyaho nya keke. Geus kesel. Geus kesel. Aduh. Kula balik heula tuh nya. Geus atuh sia balik heula isuk ka dede lah kayak dipikir-pikir lah ku mama. Geus. Hebat tah mama jelema mah. Isuk dah datang. Waalaikum. Waalaikumsalam. Ieu sia ieu. Eta babawa naon? Tadi pengkolan mah jeruk segala apel. Wah, mantep ieu mah ieu pas kieu. Ieu nanyakeun nu kamari teh kumaha tolak lah atuh geus bae ieu mah jadi hiji bae lah sia mah jeruk ka dieuna. Barang di asan teh jeruk dah asem. Tilu, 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 tilu. Jadi tilu emang kasem jerukna. Uyang ieu kiai kumaha sih nu sabenerna ieu kiai. Ceh. Geus bae pamanggihnya anak di kitab bain kubro tolak tilu, tilu. Adapun kebenarannya lapor kamu jadi hiji, tanggung jawab mui. Ulah bingung-bingung. Sia nanya ka aing tilu, nek nanya ka ditu hiji. Tinggal terserah sia, dek itu terpercaya dek aing. Aing mah tilu-tilu bae. Pan bisa akur, ye pokoknya teu akur ya. Pokoknya aing mah make kitab, tolak tilu tilu bae. Cenah pemerintah ngajarikeun hiji, tanggung jawabnya nangke. Sabondoroyot jeung sia ka ditu los. Aing sia daek dihukuman zina make ka dituna. Lain ieu mah kan nolakna teh keur marah. Cenah cak pemerintah keur nolak marah mah teu jadi. Emang aya nolak teu marah? Kitu kudu. Aing mah can ngajaran jelema nolak teu marah. Jangan nolak maka bae keur marah. Lamun kos kieu mah cak salakina, sia teu bisa ngahiji jeung aing. Gas, jatuh tolak tilu aing ka sia. Kan keur marah. Jam moal aya kieu, engkau aku sayangi. Tetapi sebetulnya situasi dan kondisilah yang harus berpisah. Walaupun engkau ku sayangi, tetap bari dicekal kurang engkau ku tolak ya. Siapa majikan isi kunaon gunung kieu bari dicekel bari ku tolak moal aya moal aya datang ka neangan ka Irak ge moal aya, ka Baghdad moal aya, moal pasti nolak mah. Keur mana ye sia kakarak sakitu bae ge emang eueuh deui awewe parangsana di Lampung tengah badag meureunnanan ayo mabur sia keur marah moal aya. Neng neng keur ngeunaheun di dieu mabur bae ka ditu. Eta teh lain surahan kula, lain surahan Imam Syafi'i. Mana aya jelema nolak teu marah? Kok kuari jelema marah nolak teu jadi? Heran aing mah, heran. Tah nu mata ke geus pas ini kuari mah nanya ka kula ka mama ye tilu tilu bain kubro gas teu bisa balik deui kecuali ku muhalil neangan Haji Pendi daekeun jadi muhalil. Geus beres geus lah pokona ku Haji Pendi mah selesai urusanana, urusan permuhalilan nyana. Lamun nanya ke ditu, oh ka ditu, ulah bebeja ka dieu. Geus ka ditu ka ditu. Beres urang jadi ngeunaheun plong hate. Itu kieu kayaknya jadi henteu nya. Ke ke ke. Nah, itulah geus fa idza qultum fa'dilu walau kana dza qurba. Sadajan ka dulu. Waduh, ikan alo. Aduh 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 aduh. Lamun disampaikan ieu kumaha? Alo, lamun teu disampaikan ieu kumaha? Aduh, aduh ieu terjadi seperti kos kieu ieu. Sampaikan apa adanya. Geus beres geus kos kitu. Sanajan dulur sampai. Wa bi ahdillahi aufu. Tohonan ku maneh sampurnakeun bi ahdillahi janji-janji Allah. Ente janji ka Allah dek nazar sok tohonan, ente sumpah tatadina sok tohonan sesuai jeung aturan-aturanana naon anu ku ente diucapkeun perjanjian-perjanjian ente. Nah ieulah kudu ditohonan sampurnakeun. Nah ieu nu opat laranganana sangat samat. Mentak dijelaskan zalikum wasukum bihi la'allakum tadhakkarun. Zalikum isyarakanlah ieu nu opat nomor kahiji, wala taqrabu malal yatim nomor kadua, wa auful kaila wal mizana nomor katilu, wa idza qultum fadilu nomor kaopat, wa bi adillahi aufu ditambahan jeung nu tadi nu lima jadi 9. Ieu mah keur nu opat bae la'allakum tadzakkarun supaya anjeun eling kapituturan jadi nyaho geus sanggeusna nyaho dipake. Urang teh ngaji tina teu nyaho jadi nyaho, sanggeusna nyaho kuari diamalkeun, etalah buah ilmu mah kos kitu. Al ilmu bila amal kasajarin bila samar. Ilmu teu diamalkeun kos buah tangkal buah, oh buahan-buahan. Paling pake nyuhan kunti anak geus dinya teh. Buah. Wa anna hadza sirati mustaqima fattabi'u. Cek Kangjeng Nabi Gusti Allah ngajelaskeun wa anna hadza jeung sanyana ieu nu ku kaula diparentahkeun ka anjeun Muhammad titah dibejakeun ka aranjeun kabeh wahai para kupar Quraisy. Nu 9 5 jelas, nu opat samar sirati agama kaula mustaqiman aja lurus fattabi'u tuturkeun agama kaula. Urang titah nuturkeun agama nu dibawa ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya titah wa hadza wa anna hadza sirati iyalah agama kaula Islam pakai aturan modal tadi mustaqimah lurus fattabi'u tuturkeun. Nomor kahiji tuturkeun alla tusyriku ulah musyrik. Nomor kadua Wa bil walidaini ihsana, tuturkeun sing hade ka indung bapa. Nomor katiluna ka anak, ulah dibunuh, rapi-rapi anak, ulah sieun teu kaparaban lantaran nahnu narzuqukum wa iyyahum. Nomor kaopatna wala taqrabul fawahish, kaharaman-paharaman, zina, maling, judi jeung sajabana jawab. Jeung deui wala taqtulun nafsal lati harramallahu, ulah sok ngabunuh awak-awakan. Harta yatim pelihara nu rapi, datang ka manehanana bisa ngurusan kana harta sorangan, timbangan jeung tik takranana sing rapi, di mana urang meuli jeung ngajualna teh supaya sesuai jeung aturan-aturanana, di mana ngomong kudu blak-bakan aturan benerna, ulah aya nu sumput salindung komo patali jeung hukum mah sanajan kadulur. Nomor ka-9-na wa biahdillahi au, tohonan secara sempurna janji-janji ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah, iyalah wa anna hadza sirati, iyalah agama kaula cak Kangjeng Nabi ti Gusti Allah, fattabi'u, tuturkeun, tuturkeun eta, tuturkeun, tuturkeun Islam, ulah make aturan-aturan lain Islam. Wala tattabi'us subula, ulah rek naluturkeun anjeun kana jalan-jalan anu paberencai, fatafarraqu bikum, engkena jalan eta teh bisa mecah belahkeun, ansabilih, jauh tina jalan Allah. Ulah nuturkeun agama Yahudi, wala tattabi'us subula fatafarraqu, paberencai engke. Wala tattabi'us subula, ulah nurutkeun Nasrani, fatafarraqu, paberencai engke. Wala tattabi'us subula, ulah nurutan kitu Katolik, fatafarraqu. Ulah nuturkeun Buddha, Konghucu, Protestan dan lain sebagainya, fatafarraqu, anjeun bakal paberencai misah jauh ansabilih ti jalan Allah, ti jalan agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Kangjeng Nabi keur diuk jeung para sahabat, Kangjeng Nabi ngagarit di taneuh. Khatta khatta lurus Kangjeng Nabi ngagarit, sahabat dari ngalikeun kabeh. Cek Kangjeng Nabi wa hadza sirati, ieulah jalan kaula lempang. Cek Kangjeng tepungkal pengkok didareulekeun ku sahabat. Kuari Kangjeng Nabi nyieun deui garitan-garitan khututun katsirah, garit sep ti dieu ka dieu, ti dieu ka dieu, belah katuhu digarit-garit garit, belah kenca tinu tadi teh digarit-garit garit loba. Jadi goba gurat-gurat teh tinu lempeng teh ka katuhu digurat-gurat, ka kenca digurat-gurat ku Kangjeng Nabi. Cek Kangjeng Nabi hadhihi subulun, ieu jalan-jalan belah katuhu, ieu ge jalan-jalan jalan, belah kenca ieu ge jalan-jalan jalan. Ala kulli sabilin minha syaitanun yad'u ilaiha. Tiap-tiap jalan aya setan anu ngajak ka dinya. Sing hade cek Kangjeng Nabi, wa hadza sirati, ieu jalan nu lurus agama Allah. Ieu jalan-jalan anu diajak ku setan. Naon sina? Yahudi, Nasrani, Konghucu, Buddha, Protestan, jeung agama-agama bid'ah-bid'ah, rapat-rapat dan lain sebagainya. Nah ieu nu kenca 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 kenca. Wa hadhihi subul ta'umul yahudiyah wal majusiyah wan nasraniyah wa sa'iral ahlil milal wa ahlil bid'ah wa ahlad dhalalah min ahlil ahwa wa zulul wal furuq. Kabeh teh bangsa anu kaluar tidak aturan agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Kangjeng Nabi lurus bahwa hadza sirati mustaqimah fattabi'u, tuturkeun. Geus moal kebal urang hirup di alam dunia, tinggal nuturkeun aturan Al-Qur'an bae, tinggal nuturkeun aturan Kangjeng Nabi bae. Anu geus diijtihadan ku mazhab, tuturkeun mazahibul arba'ah. Cak mazhab meunang meunang, cak mazhab teu meunang teu meunang. Geus ulah hese-hese. Tapi kan di Indonesia mah hese lantaran misah antara aturan negara jeung aturan agama. Keun bae. Nyana-nyana atuh aturan negara, urang-urang aturan agama. Satungtung urang bisa make aturan urang, wah teu bisa. Nyanggakeun sadaya-daya ka nyana. Ja emang henteu sinkron di urang mah. Tah ku ngadirikeun agama, ku ngadirikeun negara di luar agama, ge ieu ge geus kena sanksi. Nu mantap. Engke bakal disidangkeun ge kiai-kiai, ustad-ustad di akhirat teh. Keteu ngomong-ngomong acan mah ieu bakal bahaya. Komo aju ngadukung mah cilaka luar biasa. Sarua jeung teu percaya ka Al-Qur'an, dirikeun negara sesuai jeung Al-Qur'anul Karim. Matak lawan kan ngeunah. Perang-perang oh, masalah Quran mah kos kitu. Cenah paeh syahid. Cenah urang eleh, lu masalah nu penting syahid, menang luhur agama. Wah, ku perang mah pohara jasa. Tapi kan eta urang keur carita jeung Quran, tapi di lapangan mapan lain deui ka dituna. Ditanya sia daek perang di majelis waktu adu siap. Siap perang, siap. Datang ka lemburna, sia mun perang daek. Heula. Tanya di nu belah ditu. Tadi sia di ditu mah siap perang, siap perang, siap perang. Ah, teu lah. Urang mah can kawin aing. Belah ditu tadi siap perang, siap. Oh, siap. Tanya, sia siap perang. Henteu sih. Emang gua kreditan can geus. Tanya nu belah ditu, sia siap perang. Siap aing mah. Bener. Wow, bener. Emang gua gitu. Utang sebelit hulu. Mending perang aing lah. Masya Allah. Kita jelaskan ku Kangjeng Nabi. Awas. Cek Kangjeng Nabi wa anna hadza sirati mustaqimata, iyalah agama kaula lurus, fattabi'u, tuturkeun, baik bernegara, berbangsa, beragama, ulah keluar, fattabi'u wala tattabi'us subula, ulah nuturkeun aturan-aturan jalan-jalan turukul mukhalifah, turukul mukhalifah nu nyalianan kana agama Allah, fatafarraqa bikum an sabili, ente bakal papisah tina jalan Allah. Zalikum wasaqum bihi, ialah perintah Allah, la'allakum tattaqun, supaya anjeun salamet tina neraka. Tuturkeun Allah, tuturkeun Kangjeng Nabi, tuturkeun agama Allah. Teh urang hese di Indonesia nuturkeun agama, eueuh hiji poin anu dirancang undang-undang secara Islam teu aya. Komo dibalikeun jadi negara Islam, wah ada kiraha. Geus kajian mah urusan nyana, nyerahkeun ka nyana, lain teu saeutik, lain saeutik kiai nu di MPR, nu di DPR pusat dan lain sebagainya, Habib ge ambalaya nyana tanggung jawab geus jadi itu. Urang mah pake bae aturan Al-Qur'anul Karim sabisa-bisa urang nungguan pae. Moal kebal deui urang pae. Mantak beki ka ditu ibadah teh beki embung ku kumaha, sebab naon hese ngalengkah. Rek nyaritakeun ieu nu lurus bertentangan jeung negara, ieu bertentangan jeung negara. Wabeh lamun kurang dicaritakeun nu sebenarnya bertentangan jeung negara. Cari selamat urang geus bae sakadar nyampekeun ka belah dieuna ibadah ka Gusti Allah. Mantak loba nu caririk ahli-ahli Allah ti peuting. Caririk ahli-ahli Allah teh loba nu kudu dicengcerikan. Masya Allah. Ka dieu mentok, ka ditu mentok, ka dieu mentok, lain teu nyaho amar ma'ruf nahi mungkar, ka dieu mentok, ka ditu mentok, ka dieu mentok, ka ditu mentok, deuk kumaha. Urang aya bar bae ge bar endek amar ma'ruf nahi munkar bar bae hese. Berhadapan jeung polisi, polisi melindungi. Urang lapor ka bupati, bupati melindungi atas nama negara demokrasi, liberalisasi. Tidak usah saling mengusik. Ente-ente bae, nyana-nyana bae. Endek kumaha urang diharapkan ke aturan negara semodal kos itu. Padahal di lingkunganana mayoritas Islam. Negara urang teh di luar negeri mah terkenal negara Islam. Urang teh lamun nyaritakeun Indonesia di luar negeri negara Islam. Negara Islam teh artinya mayoritas Islam, sehingga demokrasina teh leungit negara Islam sebab terbanyak di dunia Islam Indonesia. Ketika nyaba ke Indonesia, orang Baghdad nyaba ke Indonesia, Iran nyaba ke Indonesia, orang Mesir nyaba ke Indonesia. Wow, Indonesia hebat amat ya negara Islam. Barang deuleu pangheulana nu kadeuleu di bandara susu. Weh, mantep ya cek orang Iran nih. Mantep ceknya nanti ya. Keluar ping-ping ambalaya. Wow, langsung naik ke hotel. Menu-menu disediakan, macanya. Di samping menu makanan aya menu biwir. Waduh, aya aja. Oh iya, kurang di hotel teh ya tingkat 1, tingkat 2 mah masalah. Nggak, tingkat kadi itu kalau waduh. Teu make sempak deh sial. Kadeuleuan jasa kadeuleu. Waduh, ku garigelna awak teh sakumaha wadah. Ieu. Iya Indonesia Islam kok bisa kos gitu ya Allah ya Rabbi Masya Allah. Baheula mah urang nyaritakeun mabok di luar negeri, di Amerika, di Inggris, di Belanda, baik mabok minuman ganja, mabok ekstasi dan lain sebagainya, kuari dihandapeun tangkal awi anu mabok, tangkal awi can dituar tangkal awina mabok. Masya Allah kari budak dipayang di mana ieu mabokna budak di mana Citra cenah tadi ai Citra sedih mana Cikupa. Lurahan tahu tadinya, ah ya lurah RT, tapi kan geus nyampur kuat. Mantap kristenisasi di Indonesia terus ayana lipo, wah lipo teh impes Bill Clinton didinya, james didinya untuk melanjutkan lipo maka harus dibangun lipo yang lebih besar dibanding dengan lipo yang ada. Eta teh orang Amerika ka dieu, mantap pilih presidenna anu bisa ditundukeun. Ulah anu menentang ke Amerika. Nah, saya geus apa jawaban ku ente? Nu diais ku Megawati teh kitu. Kos kitulah carta Indonesia urang moal anggeus-anggeus ngan urang mengadoa bae ka jeung kumaha ge. Mudah-mudahan nu berjuang di parlemen ku Gusti Allah dilempengkeun hatena, dijujurkeun ku Gusti Allah, ditoel hatena supaya mengarah kana kajujuran jeung kerapihan. Kurang sebagai rakyat tak kitu keneh bisa ngalaksanakeun undang-undang Al-Qur'anul Karim sehingga orang maot husnul khotimah. Dibarokati Ummil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Al-ayat. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan agengna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Shalawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in asba tabi'in. Al-mukarramun para alimil ulama, para asatid, para tokoh agama Islam, bil khusus ka kiai anu pangsepuh-sepuhna nu hadir di tengah-tengah haplah urang, yakni Kiai Haji Sapri oge Kiai Haji Jueni. Mudah-mudahan nu karolot-kolot diparanjangkeun umurna, nu ngarora-ngarora mah ditiheula-tihelakeun. Saki Jueni untung. Lu jelas mah seluruh para kiai, para qori, alhamdulillah katingali rempug ngariung ngaronyok di dieu di bumina almarhum Kiai Haji Jaya. Can. Di bumina Kiai Haji Nurjaya rerencangan simkuring waktu dicaringin sekaligus guru kula guru kanyana naklukeun kebo mah geus dibere jampe naklukeun kebo ciduhan bae cek nyana leungeun haju taplokkeun ka irung sorangan. Salah tante. Tah kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Dina kesempatan ieu khusus sim kuring umumna urang sadayana dikersakeun ku Gusti Allah kempal di dieu di pondok pesantren Nurul Hikmah. Pondok pesantren Hikmah deui hiji ngaranna Nurul Hikmah ya. Pondok pesantren Nurul Hikmah dina raraga Walimatus Safar patali putrana nu nami Raden Imam Sumitro beserta Aang Kunevi rek berangkat melaksanakan ibadah haji. Jadi malam ieu anjeunna hayang didoakeun ku urang lantaran lamun ningali heritna di Timur Tengah serangan-serangan nu teu pararugu geus puguh di Irak, Suriah, Palestina, kuari geus menuju Yaman, bahkan diperkirakan musim haji asup ka Arafah, asup ka Mina, asup ka Baitullah. Untung mun teu ka Mekah, moal manggih riweuh. Tapi kuari keur beujeuna mengkikis pagar betis supaya ulah terjadi. Di urang mun carita organisasi riweuh teu puguh arah nu jelas NU aya Muhammadiyah aya Ikhwanul Muslimin aya Persis aya Persib aya Islam Khuruj aya HTI aya LDII aya NII aya komo urang lamun ka Tasikmalaya aya Islam Pegeningan aya Islam Torikoh macem-macem bari teu jelas. Tambah deui ku FPI di Jakarta wah loba. Aju urang Cisokama pan babarian asal dibere duit breg dek bener dek henteu milu we pokona mah pimpinan Kiai Haji Nurjaya. Tapi anu sangat mengerikeun mah kuari kabar ka urang ISIS. ISIS eta Ikatan Santri Istri Satu. Jadi ulah anu nyandung santri mah asup ka ISIS Ikatan Santri Istri Satu lantaran sieun ka nu kolot, nu kolot na galak. Urang lamun nyaritakeun perkembangan-perkembangan politik capek, perkembangan ekonomi riweuh di Indonesia bae urang kuari mun nyaritakeun perpolitikan urang dangkal teu puguh ka mana alurna. Nu mantak nu jelas mah calon wali mah santri. Eueuh harapan SMA jara di wali eueuh. Eueuh harapan di universitas jarari wali eueuh. Atuh boro-boro universitas santri hese jadi wali. Kan rada deres doang. Sedengkeun anu mengamati karena perkembangan agama mah hanya wali-wali Allah, para solihin-solihin anu mengikuti baju mundurna kumaha ieu si agama. Ai batur mah anu di partai, anu di organisasi eueuh anu tanggung jawab agama, ngomong doang. Ngomong doang, ai santri mah pan tanggung jawab penuh. Aya nu paeh siap nyalakeun eta ngaran tanggung jawab. Nya ngaran tanggung jawab eta kos kitu. Ju peutingna ngariung moal ya. Diondang teu diondang datang aing mah ka jeung hukum. Eta tanggung jawab ngaranna tah. Nu kos kitu tanggung jawab. Lain santri mah hese. Tadu bentak calon para aulia Allah mah harapanana hanya santri. Santri se-Indonesia kuari hanya 8 juta. Anu tegap nyantrina 4 juta, nu 4 juta runtuh. Tegap nyantri 4 juta. Nu 4 juta bagi 2, nu daek ngaji 2 juta, nu teu daek ngaji 2 juta. Tinggal 2 juta. Nu daek ngaji kabagi 2, nu 1 juta bisa, nu 1 juta henteu. Tinggal 1 juta. Nu bisa ngaji, nu daek ngamalkeun kana elmuna 500, nu teu ngamalkeun 500. Nu ngamalkeun kana elmuna anu ngangsongkeun proposal kabeh nu henteu hiji. Bea kabeh. Budak terjara di wali kabeh. Gugur di tengah jalan. Sementak aya bahasa kuari mah Islam di dunia bagaikan singa tidur. Jadi keur molor di singa ieu. Ngan di hudang-hudangna teu daek hudang. Asal datang ka paeh mah singa ieu. Jadi urang mun dongeng-dongeng nu kos kitu tah puyeng. Jeung moal eureun-eureun. Eueuh tanggung jawab da di Indonesia mah kana agama. Ente ulah katipu ku partai, ulah katipu ku organisasi. Dek memperjuangkeun nu mana bae, henteu rek ngagungkeun agama. Eueuh hiji poin diasupkeun ka rancangan undang-undang anu memang di jerona dek ngalaksanakeun agama. Eueuh hiji-hiji acan. Teu meunang di Indonesia ngasupkeun di rancangan undang-undang tentang agama. Boro-boro agama anu dianggap pokok jilbab bae hiji datang ka saiki wede ora tuntas-tuntas ge. Mengkono di Indonesia mah bloon kabeh. Wah asana mau ge nyanding ge. Tah batak ulah katipu urang geus bae tah nu geus mah geus kahareupna siga hade. Raramean mah raramean bae ulah diasupkeun ka hate ku santri mah. Sebab asal asup ka hate wassalam geusan. Teu ulah ieu tinggal sakieu deui di Indonesia tinggal 8 juta deui jan nu modern mah teu kaasupkeun kana santri tah mah. Mandalungan teman nu kitu mah. Teman nu asli santri nu tadi teh atas sakitu deui. Aduh, jangan kepotong ku nu bobogohan. Aduh, kepotong ku HP bae. Ya Allah. Lamun urang nyaritakeun alam, mimiti alam teh alam arwah, kemudian ke alam dunia, isuk pageto alam barzah, ke alam mahsyar, ke alam akhirat. Di alam arwah Kangjeng Nabi Ibrahim dipanggil ku Gusti Allah. Cek Gusti Allah, Ibrahim, gerokeun seluruh manusia, seru ku anjeun Supaya daratang ka Mekah ngalaksanakeun ibadah haji. Matak dina Al-Qur'an dijelaskeun wa adzin fin nasi bil haji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Wallahu a'lamu bimuradih wa adzin fin nasi wahai Ibrahim, gerokeun ku maneh manusia supaya ngalaksanakeun ibadah haji ka dieu ieu ka Mekah. Engke lamun ku maneh digerokeun jelema bakal ngajawab. Mun ngajawabna sakali bakal ka Mekahna sakali. Mun ngajawab baheula dua kali ka Mekahna bakal dua kali. Lamun ngajawab tilu, opat, lima dan selanjutna bakal ka Mekahna sesuai jawaban baheula. Mata Kangjeng Nabi Ibrahim naik di alam arwah ke Jabal Abi Kubais, tinggal ngaran kuari jadi istana Raja Pahat, kuari Abdullah. Kangjeng Nabi Ibrahim opat jihad, mibiti ke arah barat, kemudian ke arah selatan, timur, utara, bahasana akur. Cak Kangjeng Nabi Ibrahim, ayuhan nas, ayuhan nas, ayuhan nas, innallaha farrada alaikumul hajja fahujjuhu. Sanyana Allah geus mardukeun ka aranjeun kabeh munggah haji, hayu geura marunggah haji. Eta manusa aya nu ngajawab, aya nu henteu. Mun ngajawab sakali-sakali, mun dua kali, dua kali, mun tilu dan selanjutna. Ngajawabna ku bahasa labbaik Allahumma labbaik. Mudah-mudahan ware di dieu baheula ngajawab sehingga babari berangkat ibadah haji ka tanah suci. Terserah kumaha bae carana. Beres Kangjeng Nabi Ibrahim ngegero, iblis CS naik. Cak iblis aing ge bisa nurutan kos kitu ieu. Hebat iblis ge. Ayuhan nas, malah pasehan iblis sial. Ayuhan nas, ayuhan nas, ayuhan nas, innallaha farrada alaikumul hajja fahujjuhu. Hei manusia urang Cisoka, cak iblis. Ditambahan ku Cisoka tak iblis bloon. Allah geus mardukeun munggah haji ka maraneh teh. Hayu geura marunggah haji. Urang Cisoka brong kabeh ngajawab. Labbaik Allahumma labbaik. Anu dua, nu tilu, nu opat. Tah, lamun baheula ngajawab seruan Kangjeng Nabi Ibrahim, hajina haji mabrur. Lamun ngajawab seruan iblis bakalna jadina haji mardud. Pan tadi mah urang Cisoka ngajawabna tina ngajawab seruan. Tuh, sia nu ngomong kan? Mardud sia. Na'udzubillah min. Nu mantak aya dua tipe engke jelema teh munggah haji teh. Aya anu hajina mabrur, aya anu mardud. Babari tah mah geus sakitu bae tah. Haji mabrur ayakuna ayarji'a khairan mimma kana, sapulangna ti Mekah leuwih bagus tibatan memeh ka Mekah. Lamun jelema munggah haji balik ti Mekahna leuwih bagus tibatan memeh ka Mekah, gas tunjuk rame-rame mabrur. Anu mabrur teh geus teu asing deui. Al hajjul mabrur laisa lahu jazaun illa jannah, sorga. Lamun balik di Mekahna leuwih jore minimal angger bae kos kitu, berarti hajina mardud. Memeh munggah haji tilok make kopeah, tas munggah haji ge teu make kopeah. Memeh munggah haji teh osok ngabobonceng si embak, balik teh boh tambah jeung si embok. Cilaka ieu mah ieu, tah ieu mardud ieu. Nah kula mah deuk nanya bae ka urang Cisoka, di Cisoka di dieu kira-kira cak pandangan mata urang loba anu mabrur ta loba anu mardud? Sakali deui, nu mabrur apa mardud? Coba contohan saurang mana? Tunjuk saurang di dieu.